Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang di palawarga sadayana dina acara nu parantos maneh nyaeta dongeng Sunda anu digarep ku Bahanom Kartawijaya. Oge dina danget ayeuna Bahanom baris naraskeun hancagarapan atanapi carios dina jejer carios nyukcruk inung dina jilid anu kaopat. Atu palawari supados teu nyangkol ngana waktu sok ah ka pararayun sakabehna. Harita Mang Darman ngagedik manehna murung masjid anu teu sabaraha jauh ti pos kamling. Manehna tuluy wae ka cai abdas. Sanggeus beres abdas tuluy manehna asup ka jero masjid bari cag nguna gemolan di gigireuna tuluy manehna ngilu berjamaah jeung nu lainna. Mang Darman ngalakonan salat magrib meni husu pisan kalayan beres berjamaah salat tuluy manehna ngawirid menekung kanu agung merdih kana asihna Gusti anu ngusik malikeun manehanana. Ngarumasakeun diri teu daya teu upaya teu ngaboga-boga iwati anu kagungan anu bisa nangtukeun kana sagala rupa nasib manehna. Harita anu sarolat narungtutan kalaluar ngan ukur aya imam hungkul harita sorangan. Imam ngareret ngarasa aneh jeung ngarasa heran asa anyar pinanggih ka eta jelema nyaeta ka Mang Darman. Imam kiai minangkana mah di daerah eta nalak-nalak ka Mang Darman. Maklum kiai ngesurti kana paroman surti kana kayaan hiji jelema puguh ning ngeus kasipuh ku elmu jembar ku pangabisa. Saeutik gedena ngeus bisa neguh kana bang baluh eta jelema. Tuluy eta ajengan teh nyampeurkeun ka Mang Darman. Kalayan yang hareupan Mang Darman. Sanggeus Mang Darman beres ngawiridna. Pok eta kiai kadenge nanya ka Mang Darman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duh, punten rek ieu abdi ka panerian pangintennya. Ieu masjid bade di kunci pangintan. Abdi teh bade ieu sakantenan bade ngiring kulem we di dieu ieu. Abdi teh tos nyorang perjalanan lumayan tebih. Pakai itu cek Mang Darman. Ah, sanes ujang. Ngandi sidik-sidik ditelek-telek. Asa anyar pinanggih gitu tah. Asa kakaranya ninggal. Dasa terang. Bapak mah jarang aya jalmi anu saliwat kitu tah anu berjamaah di dieu teh. Cik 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 ari ujang ti mana bade ka mana manawi bapak tiasa
Masihan yang ngabantosan karena keluhan atanapi Bang Baluh anu aya dina manah Ujang. Kumargi katingalna Ujang teh siga anu seueur emutan. Aya kabeberat dina pikiran kitu tah. Cek eta kiai bari ngeteup antep kana beungeutna Mang Darman. Yeah. Geningan pangeresa kiai uningaan. Uningaan kabieh. Hi. Nyeta abdi teh kieu, Pak Kiai. Carita nama Mang Darman bari derek dak we manehna ngobrolkeun nyaritakeun panjang lebar ti mimiti ini ti Padepokan ti Gunung Sari nepi ka Anyog ayeuna hareupeun eta kiai. Eueuh anu didingding kelir, eueuh anu disumput-sumput istuning satara basna dicaritakeun ka eta kiai. Atuh kiai teh ungut-ungutan memang kaharti jeung ngarasa sedih oge ngarasa karunya ka eta Mang Darman. Hehehe. Ulu geningan dugi ka kitu Ujang teh nya. Yeh, leres Pak Kiai. Aduh. Abdi teh bade sakandanan we, bade munu tulung. Manawi Pak Kiai uninga ibu abdi kulawarga abdi di dieu kitu tah Pak Kiai. Oke. Ah atuh kieu we Ujang. Rek itu rek ieu sabari lalason tos Ujang ngiring heula uih ka bumi bapa. Istirahat heula di ditu di bumi bari engke urang milarian jalan kaluarna. Yeh. Nah, bumi Pak Kiai daya jalan kanggo kaluar gitu. Aya jalan kanggo lebet tungkul gitu. Bumina. Yeah. Ujang. Sanes maksudna sanes jalan kanggo leumpang kaluar. Tapi jalan masalah Ujang sugan we aya bongbolong kitu tah. Hayu ngiring jeung bapak ka bumi. Cek eta kiai bari manehna nguniang udang nangtung tuluy nungtun ka Mang Darman. Atuh Mang Darman teu loba caratur. Keur maeukeur manehna ka hiji lapar, kaduana cape, katiluna hayang ngelu sare. Asa mobok meungih gorowong. Pikeun Mang Darman waktu harita atohna kabina-bina diaku ku eta kiai. Teka catur di jalana Mang Darman jeung Pak Kiai geus nepi ka imah. Cup Pak Kiai asup dituturkeun ku Mang Darman. Kalayan dibagiakeun ku Ibu Ustad. Harita ngarasa heran naha Pak Kiai balik ti masjid bet mawa batur. Ari eta saha bapak? Oke ite anu musafir nyata ite kerum ayan ulu teangan cina di lemur iya karunya bapak tes di aku eh kadil ayan maulah wakagam kancang ditanya suguhan heula anggur mah bere dahar bere ngopi. Siga nu lapar karunya cek Pak Kiai paringareret ka Mang Darman anu ngajengjen dina
areupeun kursi. Sok calik keulajang dirinya calik cing tumanina. Upami bade iba keula mangga. Ketos rada rine urang tuang heula. Tah tos tuang kakara nya bade ngobrol mangga. Bade langsung istirahat heula mangga eta mah. Kitu cek Pak Kiai bari manehna ngaleos asup ka kamar. Ye, hatur nuhun pisan Pak Kiai, aduh. Leres ya abdi ah. Abdi moal waka ibak. Kewe abdi mah. Bade ibak anjing-anjing ah subuh, subuh. Kitu cek Mang Darman bari manehna gek wae diuk dina kursi. Bu Ustad keprek-keprek manehna nyiapkeun susuguh dahareun di meja makan. Sanggeus beres tuluy wae ngagoroan Pak Kiai. Oge Mang Darman digoroan tetah dahar. Atu Mang Darman tetalang gedep puguh maena geus rapar meureunan. Tuluy wadiuk dina kursi meja makan. Jeung Pak Kiai kopeh dalalahar bangun anu ponyo pisan. Mang Darman katingalina meni siga nu lapar pisan. Eta we niuk sangu oge meni sabara kali. Pak Kiai ngan ukur bisa seuri ngarasa bunga maena geus bisa ngabungahkeun atanapi mere dahar ka tamuna. Sanggeus beres dahar tuluy weh Mang Darman pindah deui kana kursi. Manehna bari ngabaheuhay ngarasakeun sebeuteung anu seubeuh. Pak Kiai tuluy nuturkeun gek diuk gigireunna bari pok wae nanya. Cik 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 ari ujang teh kumaha? Maksana berek milarian inung teh kumaha? Ye, kieu Pak Kiai. Nya sakumaha anu diobrolkeun tadi di masjid abdi teh? Nyuk-nyuk-nyuk milarian nu jadi inung. Abdi taacan terang rupina inung. Sigana hilap abdi teh. Da numutkeun keterangan. Abdi teh dilebetkeun ka pasantren. Di ditu di Gunung Sari, Pak Kiai. Uluh di Gunung Sari. Atuh eta mah pasantren ageung. Eta mah atuh padepokan silat anu ageung, Jang. Oh jadi ujang teh di dinya. Yeh, leres Pak Kiai. Abdi teh saurna ti umur 7 tahun. Ayeuna abdi parantos umur 30 tahun. Abdi teu kamana-mana istuning ngabakti di pasantren. Ngadidik barurang kali ti kawit silatna lugikeun ka ilmu agamana ngaosna kitu da Pak Kiai. Tah abdi tos aya saminguna bet emut wae kanu jadi inung. Salim salami abdi di ditu tacan pernah aya nu ngalongok. Tacan pernah aya nu nganteuran kitu tah Pak Kiai abdi teh. Sedih abdi mah Pak Kiai nya. Pikeun sedihkeun teh abdi Pak Kiai. Cek Mang Darman. Karunya teuing deudeuh teuing Jang. Ari anu jadi inung teh saha ngaranna? Tah abdi teu uninga
Pokona abdi mah teu uninga, teu terang namina. Bujeng hingga kanami rupina ge abdi teu uninga ngan. Cenah mah ti dieu di daerah ieu kitu tah Pak Kiai. Manawi Pak Kiai uninga kitu tah. Harita Pak Kiai ngahuleng miraga meneng. Manena lieur pacampur jeung karunya. Kudu kumaha ngajelaskeuna, kudu kumaha mere penerangana. Sedengkeun ai kangaranan ngan jelema teh teu puguh ngaran, teu nyaho rupa mah paling hese atuh. Aduh, ke nya rada apot ai kieu mah tuh. Kedah kumaha nya solusina yeuh. Cek Pak Kiai. Aya nama kieu we atuh. Aya nama Ujang mah istirahat heula. Kulem heula keun enjing. Bapak bade ka Pak RW. Manawi Pak RW uninga. Kitu sareng Bapak erek ngadeuheus ka kokolot anu aya di dieu. Da ieu teh Jang, baheula mah sanes kieu lembur teh. Baheula mah istuning lemburna teh bener-bener asri. Penudukna oge da ayeuna mah wargana ge tos sanes warga dieu asli. Paling ukur sabaraha kulawarga lah anu matuhna mah. Anu angerna mah anu sanesna mah tos ngaralih. Da ieu teh bumi teh lembur teh tos digentos ku perumahan hampir sa beulah Jang. Hampir sa beulah lembur. Tos perumahan sadayana. Janten bapak teh rada abot oge kitu. Buah-buah tos ngalih. Buah kumaha matak enjing urang nepangan sesepuh kalaresan. Sesepuh di dieu masih kena aya. Masih kena jumeneng. Sok sanaos tos rarempo oge. Nya, ayeuna mah Ujang sok istirahat heula. Bobo heula sing tibra. Tenangkeun pikiran. Ngadoa ka nu bak kawasa, mudah-mudahan Ujang teh satepang jeung anu jadi indung. Sok bobo heula tu ditutuh di kamar itu tuh. Aya kamar tamu tuh, Jung. Jung. Cek Pak Kiai bari tutuduh nuduhkeun ka kamar. Atuh Mang Darman oge ngagugu da keur mah eukeur mainna ngarasa cape jeung ngarasa tunduh. Yeh, leres atuh pami kitu mah. Abdi bade ti payun yeuh, bade istirahat heula. Duh. Abdi teh ngaturkeun nuhun pisan ka Pak Kiai yeuh. Parantos ngangkeun ka abdi. Hatur nuhun. Mohon atuh abdi ti payun Pak Kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sok mangga. Mang Darman cengkat tuli manehna ngaleos ka kamar. Harita Pak Kiai oge manehna langsung wae ka kamarna. Kacaritakeun Mang Darman sanggeus nepi di kamar tuluy manehna disalin. Kebeneran dina gemolan manehna mawa salin. Celana ponok jeung kaos sarung teu lesot, sajadah mawa sakumplitna. Tuluy wae Mang Darman harita ngagoledag dina ranjang kasurna anu empuk. Mang Darman nangkarak bengkang bari sirahna diganjel ku leungeun sok sanajan aya angel oge. Mang Darman kunyam-kunyem
jajampean samemeh sare. Sabari panona mah molotot kana lalangit. Nginget-nginget. Ras inget ka Padepokan sono ka si Usman jeung si Udung. Sono ka warudak santri. Kakarek oge sapoe manehna. Ras ingat karena nasibna manehna. Anu istuning tepuguh anu jadi inu. Teapal anu jadi bapak kula warga komo. Mang Darman hatena ngarakacak karasa sedih. Oge teka tahan panona calima. Ras ku nasib diri istuning eueuh pisan puntangan. Hatena Mang Darman ngaleleh. Hatena leuleus sok sieun teu panggih jeung jadi ilung. Sok sieun teu panggih jeung jadi keluargana. Tapi Mang Darman nakituna mah tawakal manehna. Teu weleh ngadoa, mudah-mudahan manehna bisa dipanggihkeun jeung kulawargana. Kitu galecokna dina hate Mang Darman waktu harita. Kalayan beki peuting karasa jempling. Istuning teu kadenge sora naon-naon. Ukur kadenge hawar-hawar sora cicir jeung jangkrik. Mang Darman teu karasa panona ngaleketai tului heai reup weh sare. Eleuh kulawargi, urang cakapkeun heula ieu dongeng Sunda dina jejer carios nyuk ceruk inung dina jilid anu kaopat pagitanya cemungut. Atuh kituna urang teu nundi handeuleung sieung, urang tuna dianyuang siang mangsa dateng urang sampeur deui sanes waktos urang petepang deui. Sakituna ka pihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios ka sakabehna.